Terida. Terida Pranata Sandi apa semua. Oh. Nah, itu kenal kan. Jauh-jauh ya. Iya teh pemirsa atuh Simpai Lovers ieu teh rekan rencangan caket dinu dunia budayanya. Dulu teh kita teh bergerak dinu kerjaman di jalan can loba nu make pangsi. Tah urang mah geus aya nu kasundaan teh. Nya. Urang geus make pangsi. Jadi jalan baheula mah teh abi ka alun-alunnya make pangsi teh aneh. Di Pelalongga da urang ngungkul make pangsi kan can aya. Rebonyuna teh can aya. Can aya rebonyuna. Jadi can kasundaan teh masih kene hese gitu Ces. Siga nu areraeun make pangsi teh siga nu era. Tapi komo di dieu. Teh Rida ti tahun sabaraha ya teh? Bisa 8 tahun yang lalu lah, 10 tahunan. Zaman lakpe nya saat lakpe aya. Kita ngageng nate jeung maksudna teh pernah bareng. Oh ngageng jeung saha kuring mah jeung saha we. Pangarana Depang itu di Lembang gitu di mah di Kamandaka. Di Kamandaka ada salah saji wadah anu memang nya menjaga kelestarian budaya Sunda salah sajina nya. Kamandaka banyak, di Kamandaka yana di Lembang di Boska. Abi tepang jeung teh Rida teh sebagai penggiat seni budaya Sunda di nu wilayah aksara Sundanya. Tapi versi naon kagana. Jadi kalau tidak salah abdi teh pamit telepat mah aya 2 versi Ces. Aksara Sunda teh anu hanacaraka sareng kaganga tah. Anu umum banyak dikenal mah kan hanacarakanya. Kaganga mah ada lalangki milari anu uningan kana kaganga. Kayak urang kupas jeung teh Rida. Terus ajeuna ge pelukis seperti yang bisa dilihat. Banyak nanti ada reviewnya ya lukisan-lukisannya. Beliau juga sebagai seniman lukis juga. Yang bikin terpesona begitu Inces masuk langsung disuguhan lukisannya di lawang pantau teh. Sudah teh goreng sukuan. Gitu, Teh Rida urang ngobrol-ngobrol santai we ieu mah. Teh Rida sehat? Sehat. Katinggalna mah sehat ya. Luar biasa. Rambutna ti baheula angger koneng dieu. Pondok ieu. Pondok ieu angger. Mana energi tetap energi. Yuspaina sabar teh. Aduh coba dari ditarusin boleh. Itu naon, Bang? Itu sih 57. 57. Sekarang 57. 57 tinggali. Dengan energi. Luar biasa masih kene gagah. Sehat saya 97 urang mah can tentu. Icu 2 dengan tereh tilu. Betah we sisinggelan ieu nya. Oh, kena. Yang penting pan jadi lebih fokus. Nya lebih fokus. Lebih fokus ketika kita ingin menciptakan mah hayang ngaropea hayang eksis dina budaya dina apa teh untuk terganjal gitu, terhambat. Kita benar-benar fokus. Tah teh iya anu menarik Ces urang tanyakeun ieu. Saya juga kan sama ya lama di budaya Sunda teh ya mengenal aksara Sunda hanacaraka. Begitu kenal sama Teh Rida, beliau juga menciptakan kalendernya. Iya. Ada mal kalender versi mana tah kalendernya? Aksara Sunda. Iya. Versi mana ini? Kayak versi urang. Nyenakna ti Nusaka. Dina umum. Mana? Umum teh anu biasa. Aya kan versina. Ya. Ya mah umum karena kan kita yang anu bade di pedarkeunana aksarana. Sanes berarti sanes ajaran gitu. Kan keumuman memakai yang biasa. Jadi supaya masyarakatnya lebih bisa mempergunakannya gitu. Nah, betul semua juga. Dipergunakan. Jadi di dia dicontohkeunana, diamukkeunana aku aksara Sunda ini dua di Tapi aya aksara abjad ieu oge nya. Aya. Nah, angka aksara Sunda. Berarti ieu teh 10 teh ieu siga kieu. Nah, gitu. Aksara kagangana teh. Untuk lebih mengenalkan. Untuk lebih biasa orang melihat aksara angka 7 teh gitu. Nulisna kan hese oge nya ieu 14 teh gitu. Perlu diajar ieu mah. Iya, mengacu orang oge kunaon anu diguarna aksara kaganga gitu atau aksara Sunda. Ieu aya oge pan ngacuna ieu dina aksara ke-51. Hartosna dina hari aksara ge tos aya. Artina urang ngamedarkeun teh jelas naonna sokona atau apanya
naonnya. Runtuyan Jelas dasarnya asal muasalnya di mana gitu. Kenapa ini yang di kunaon aksara akagangnya ieu anu disosialisasikeun. Tos aya perdana, tos aya perbukna. Jadi pucuk teh tos diresmikeun. Ngan hanjaka kunaon henteu katingal dugi ka ayeuna wujudna pemakaianana. Sami di sabalik Di mana-mana sa Jawa Barat. Tik lain itu kan ya. Sami kan. Panyaan meureunnya, kunaon make dijieun atuh kunaon make dirumuskeun ya aksara kagangna kalau tidak dipakai dalam kesehariannya atau dalam wujud realisasina gitu. Dan ternyata siga India nya hampir siga India nya ternyata dina aksara Sunda ge seueur potensi anu bisa digali kan gitu. Potensi-potensi seninya. Jadi ngan lain ngan ukur jang nulis jeung macana wungkul. Jadi loba seni anu bisa diguar di dieu. Potensi-potensinya luar biasa ketika ternyata sudah didalami gitu. Lain saukur jelema teh titah nyaho unggul atau mengenal atau nulis bisa jeung bisa maca. Tapi nanti juga boga kreasi-kreasi, ide-ide keluar. Ternyata ini bisa dibuat apa saja. Salah satunya Suadi pada akhirnya timbul ide untuk bisa bagaimana untuk mengembangkan seni ini. Akhirnya buatlah mencek aya nama kaligrafi. Kaligrafi. Tapi kusim kuring lain kaligrafi di ngaranana. Sapotos kitu mah itu. Seni reka aksara Sunda. Seni reka aksara Sunda. Mencek tema seni ngalus-ngalus aksara. Ya ternyata memang indah gitu. Pan upami kurang teu diperindah ku seni, siapa yang mau tertarik? Ya, lamun lain kurang rek usaha deui. Gitu. Nah, sebetulnya ayeuna rek iraha deui. Mata kira da gregeteun. Ka inohong-inohong ieu. Utamina ka inohong-inohong. Aya pertanyaan kunaon ieu make dirumuskeun aksara mun teu dipake? Kusaha tah eta dirumuskeun apa eta? Meureun ku ahlina. Kak inohong anu misalnya ti pejabat. Pokona ku ahlina dirumuskeun sedemikian rupa beka ieu aksara jadi, tah ieu aksara Sunda anu mencek teh mah untuk mempersatukan Jawa Barat dicaruakeun we aksara geus Jawa Barat. Mun meureun ku para ahli jeung kunonya entah itu aksara ahli aksarana purbakala dan lain-lain meureun dikata ngarumus kieu ABCD-na mencek teh mah. Tah ieu sugan we ieu kan kana YouTube-keun ieu. Nah, sugan we. Gitu nya. Mudah-mudahan ieu nya utamina mah urang mah kasade bapana nya da ka gubernurna Kang Ridwan Kamil. Tah eta. Mudah-mudahan Kang Emil ieu nonton aya salah sahiji seni budaya Sunda nya urang teh di Jawa Barat khususna dinu versi aksara Sunda kaganga. Anu patut atau napi perlunya dukungan ti pamarentah nya tuh kewajiban marane. Tenang saya, mah rakyat. Urang mah saungkul Kakak Emil. Rakyat boga ide. Lamun eueuh anu ngadukung ti pamarentahanana ti inohongna rek kumaha jadina. Gitu. Jadi tah ieu teh uing sebenarnya mah geus rada keheul. Ieu teh perjalanan teh 11 tahun. Lain sakedeung nya. Geus datang ka dieu, geus ka dinas itu, nya di daerahna, nya di puseurna. Henteu mari can beungeut kana wadah runtah. Ari geus ngobrolkeun aksara mah. Tah pan jadi akhirna mah urang teh nu keteuing nya hate teh. Ngahandeulkeun unggul. Kunaon ieu teh jelema teh cari wae. Terlebih inohong nanya Allah cenah arek nanjeurkeun budaya. Ieu teh meureun ari aksara mah komo geus lain deui geus teu bisa dipisahkeun jeung bahasa. Artina bener-bener ciri identitas diri. Betul. Jati dirina Sunda sendiri. Dina pasalna ge pan meureunan setiap warga negara teh wajib ngamumule aksara bahasa jeung sastra daerah. Artinya dina eta ge filosofi Sunda, papagon Sunda itu bisa keluar. Di sini sudah semuanya ada. Di sini reka aksara Sunda teh.
karena bahasanya bahasa Sunda, aksarana aksara Sunda, filosofisna di aksara Sunda nu dibikin teh munel. Di Nah, ekstra diga lah ieu ya, ekstra kenal lah, kita kalah. Oh. Ekstra kenal lah ya, ame dari dana semangat. Mungkin santai. soalnya Kenal naon? Saayana dah. pan Ieu mah biasa dirumuskeun lah kurang. Mesti kayak bahasa-bahasa nu kurang siap. gitu. Tapi nu neunggelan mah bedakeun we. Kalau Selama itu memang apa yang kita selama itu lakukan benar, kita benar. tidak perlu takut. Ah, gitu. Gitu. Ada kasih Emil. Enggak, tapi mau diatur dari itu kan. Nah gitulah ka Kang Emil utamina ka Kang UOG nya itu nya seueur keneh salah sahijina panginten nu kapenaku abdi sareng Inces ya. Ieu penggiat budaya aksara Sunda versi kagangan. Itu Kak. Aduh. Nah, iya pangeran. Oh iya, iya Teh dikenalkeun sebagai salah sahiji sebagai anu support karena paburonnya produk. Support produk karena paburon karena channel anu ayeuna keur dikembangkeun ku Simpai utamina. Amina teh channel teh Princess Simpai official. Alhamdulillah kayang support di Jarum coklat ekstra ya. Jadi ekstrakan harimu. Ekstrakan harimu. berarti ini kudu pipiluan kan nanjarkeun budaya Oh, aksara ya. Apana kita support teh mata kami bisa lancar jalan kumaha teh. Iya, tanya. Janten gitu. Kang Ao ini apa Inces mah jujur aja ya, meskipun orang Sunda istilahnya mah waktu SD mah iya. Ada pelajarannya mengenalkan ya angka 1 angka 2 sampai 10-nya gitu. Terus alfabet kemudian huruf penginten aya oge aksarana. Nah, tapi upami ngeguar atau lebih dalam lagi mah baru sekarang nih baru mau mempertanyakan versi atau ada versi tadi seperti yang mau bilang ada anak caraka yang memang tidak dipakai saat ini sekarang. Terus ada kaganga dan nanti mohon dijelaskan penjabaran kaganga itu yang seperti apa ya atau ada kalau ada perbedaan mungkin perbedaannya seperti apa. Nah, ya kan pasti praktisina biasa lebih Iya, ngajelaskeunnya. nah tadi sedikit ya para pejabat daerah. Iya. Kenapa tadi Teteh mungkin sedikit miris? Beliau udah 11 tahunan teh berjuang untuk memperjuangkan ini mungkin kemunculan aksara Sunda. Yang mirisnya itu awalnya kan ada teh ya, ada perdanya, ada apanya gitunya sudah ada dipublis gitu. Tapi ketika kita mau memunculkan kembali itu susah ya, mungkin seperti itu. Susah. Nah, dan kemarin hampir ada wacana yang bahasa Sundanya tidak ditiadakan di pelajaran teh. Beberapa tahun ke belakang Inces mendengar ada kurikulum bahasa Sunda yang akan dihilangkan. Nah, upami atos dihilangkan bari dicana ka mana ya teh? Sunda urang teh nya istilah nama satos gitu. Tah panginten ke orang luar haturan panginten ka para pejabat nyukeun di kuping. Dinas terkait tanya, dinas pendidikan, dinas pariwisata, dinas budaya. Eta seueur pisan gitu kan. Bahkan dinas naon ari anu industri dan kreatif gitu kan. Iya. Kan ini maksudnya karena ekonomi kreatif kan ketika sudah menjadi sebuah seni. Kita bisa bikin dalam berbagai bahan, berbagai sarana, berbagai apanya bentuk di mana wae tiasa dibikin gitu. Bikinnya bahkan mungkin teh dari kalau ini mau misalnya kemodernannya seperti kieu tanya dilukis panginten tiasa wae dina bahan barang-barang bekas lagi nya sanes tiasa deui dari datos ngadamel sepertos dina cindramata aya di dieu contoh-contohna kayak bikin muk, gantungan kunci, kaos-kaos nah anu keur dianggo ayeuna contoh nya ye. Contoh aksara Sunda. Pakean moal urang banyak itu kaos. Aya tuh kaos. Aya. Ngan nya eueuh. Sigana kudu dibeli ieu mah. Curiga kudu dibeli ieu mah euy. Ngan makan nyaritakeun kitu. Ya gitulah intina mah jelas. Banyak yang bisa dibuat, bukan hanya sekedar tadi dikatakan cinderamatanya. Tadi menimbulkan inovasi atau ide-ide kreatif untuk bisa mengembangkan ekonomi. Betul. Nu sanesna tos ngadamel tadi sapertos kalender beraksara Sunda nu tiasa engke
Mun kahoyong mah ieu teh di tiap sakola teh aya. Jadi secara tidak langsung tidak harus kita bicara apapun, mereka sudah bisa melihat, paling tidak dia mengenal. Oh iya aksara Sunda. Setiap hari terlihat. Tina eta oge tos dia biasa diajar. Terlebih ya anu di damel aksara naon teh kalender aksara Sunda teh tos sareng pemaparanna. Beto diajarna. Eta tos dibukukeun. Tos aya buku abdi sabaraha kali. Aduh tos gampil pisan. Aya tos ngadamel buku. Buku nate panduan praktisna aya, buku sakuna aya. Terus buku calakan 1 2 3 kamu SD SMP SMA. Tapi ternyata kita hanya perlu SD we. Da SMP mah ari tos apal mah mun SD na diajar sudah. Dasarna heula we ya. Dasarna we eta tos aya lengkap di abdi sadayana. Hanya kumaha carana gitu. Ya, iya, kumaha carana itu jadi kurikulum gitu. Orang minta bantuan kumaha ka Pak Dedi Ardian ya. Anjeunna kan di Dinas Pendidikan, kalarasan carana ieu. Carana ieu. Sugan biasa nembuskeun atuh. Da ayeuna urang lamun teu bergerak seperti terfokus atuh serius, mau dugi ka mana-mana. Betul. Dan ini juga pokoknya mata ieu oge seni-seni ieu oge tiasa dikanggo dina ornamen-ornamen pabrik. Da kahoyong mah deui nya minimal paling teu dipuseur daya heula sapertos danten contoh. Betul. Gapura sakola, gapura kantor, merek-merek hotel atau merek-merek taman wisata itu nganggo aksara Sunda. Aksara Sunda. Asa pernah ngopi teh teh di Sukabumi bade ngajukeun ka bupati. Atos. Tak acan terrealisasi. Atos kan? Lampu, lampu. PJU, ST tinggal berasa Sunda. Aya keneh aya Dugi kaena kota teh ninggal. Ngan nya eta hanyak hal kitu. Geus kitu pas sikut-sikut geuning geus kana duit mah. Geus beayanya leungit. Tadi uga kana budaya teh leungit, arah budaya teh. Ari nu diasongkeun ieu, nu diasongkeun konsep budaya. Anu didarekeun mah geuning naon. Digedekeunna piduiteunna. Tah ieu nu kudu jadi contoh ya. Tapi anu ternyata ngabukti gitu. Ternyata terbukti rasana sekarang. Anu urang konsep urang masih kena aya nu kuring mah tika ayeuna oge geus leuwih 36 tahun. Ya, tos ayeuna palagan. Anu ngaranna ke ditinggalikeun nya gambarna. Buku Jang Jati Sunda jeung kupu-kupu beraksara Sunda dikaligrafikeun disenerekakeun. Diturutan kudu teuing usaha pokona mah tah di Sukabumi teh rada keheul ayeuna. Oh, aya nurutan. Diturutan konsepna diganti dengan gambar-gambar yang lain dengan konsep yang sama. Tapi geus diraruntuhkeun deui samemeh beak muncul mah beak masana ge teh kunaon nu kuring aya keneh tika wayah eta we jati moal kasih deui wujud nah eta tadina pamana hayang didangdanan da kuring teh urang Sukabumi hayang ngadangdan Sukabumi ku nu urang bisa ku konsep budaya nu urang mampu anu can aya di mana-mana. Nah nanyakeun nya eta meureun mata kitu ge teu paduli. Boh inaongna boh meureun masyarakatnya anu ngan hajat pura-pura mencintai budaya tapi nyatanya data aya pisan. Ieu mah mending ngene dicarioskeun we unek-unek ya supados terang bahwa saya tidak dibayar apapun untuk itu. Guys. Iya benar-benar ikhlas. Tapi itu terwujud. Dan itu saya sudah merasa ada kebahagiaan. Tapi si Gana yakin menang duit teh batur ya. Yakin bisa. Uing mah can pernah naratangan serah terima, pernah menerima berapa sampai sekarang oge. Dan aya kebanggaan teh geuning kapake. Hasil kita ya. Walaupun saya tidak mendapatkan apa-apa. Tapi saya kebanggaanna pasti. Iya. Dan itu bisa dibuktikan lah mengaliwat kadinya katingali keneh bisa. Iya, nu jadi nyap abi ningali. Anu jadi meresna di leutik-leutik itu boga jasa jeung daerah nanya. Tapi sangaran lagi ku pamarentah sugan. Dengan nununkeun acan. Dengan nunun. Ti mimiti ajak ti mimiti urang ngaguat tika wayah kieu saperak can pernah menang dana. Ti sahage. Jadi murni sendiri. Karena memang merasa kewajiban sendiri. Nah nanya kal kunaon teu didaruku. Da ieu teh lain urang kahayang urang. Kudu mah kewajiban sendiri bukan kewajiban sendiri tapi kewajiban semuanya. Bersama ya.
terlebih mereka-mereka yang punya kewenangan. Iya. Gitu. Ya mungkin minta disupport, harusnya minta didukung dengan program ataupun dengan yang cita-cita Teh Rida inginkan. Ya salah satunya mungkin dengan kita inces aja ya, tahu misalnya ini tulisan Sunda tapi teu ngartos, nggak mengerti naon sih itu bacaan Ya. jadi baca teh gitunya tah. Mungkin salah satunya tadi dengan produk-produk ataupun apapun itu dari gapuran dan sebagainya bisa disandingkan aja dulu Om ya, misalnya biar paham nama anu dengan tulisan Sunda dan aksara yang apa ya yang sering kita inilah abjad gitu ya, bisa Laten. disandingkan seperti itu dengan Latin, dengan tulisan Latennya untuk bisa mengajarkan, bisa membaca oh ini artinya ini gitu Betul. ya. Karena saya tahu tadi indah banget, tapi tahu ya waktu SD belajar yang gitu sampai sekarang udah bingung lupa lagi kayak gimana. Mungkin ini sahabat PSO ya yang ada di dinas terkait gitu ya, mungkin bisa disupport lebih, bisa lebih dikenalkan dan bisa lebih ya ini khususnya kepada para inhong Sunda ya. Bisa yang penting mah bisa diupayakan bagaimana caranya ini tersosialisasi. Iya, terus dengan jangan sampai secara punah, maksimal. punah gitu Om, Ya. jangan sampai punah ya. Tong nepikeun ka urang teh Jadi- berbahasa Sunda Ya. ngan saukur bahasana Bahasana unggul. tulisannya Tulisanna nu aslina siga kumaha Ah, gitu kan teh apa. Ieu kan perlu dinas pendidikan Ya. pasti anu memang Mungkin. masukna jalur masuk kana kurikulum Harus. Ces. Sekarang seperti tadi kan Uing boga konsep ya. Iya. Siap ya heula salah konsep ayeuna diobrolkeun jeung tadi sejarahnya. Urang skip heula, ayeuna mah urang ekstrakeun heula sama. Triknya heula.